gagah mitra. Urang darangukeun bae dongengna. Tapi tong hilap mitranya. Minangka ngarojong pedaran dongengna. Di like video enaknya. Anu teu acan subscribe atau mangga di subscribe. Anu teu acan komentar atau mangga komentar. Sakitu we panada timang anggang banyak mitranya. Supados urang sadayana tiasa merema weh riungung pulu ngagegelan ieu carita. Urang sasarengan ngamumule budaya Sunda. Mangga mitra turunkeun egona, hampangkeun ramona kanggo masihan distribusina. Hatur nuhun. Wilujeng ngadangukeun. Aras hayang apal tungtung carita, aras ku mejot hayang apal tungtung carita tina segala rupa nu nyayang dina waruga. Nya tina rupa panyakit nu tumiba kana awakna nu teu kaharti pisan ku dirina. Ku asa dedengieun deui sora nu tadi ngagentraan nyebut ngaran, tapi naha bet ditungtungan ceuri kanyanyerian. Batin aras galecok, pikiran cus-cos inget kamangsa keur babarengan jeung Rahmat. Rahmat sobat dalit aras baheula, batur salembur, kahirupan modern jadi gaya kulawargana. Beda jeung kahirupan aras nu basajan jeung pinuh ku aturan. Nincak kelas 3 SMA harita teh aras jeung Rahmat kahadean ngan teu laju ka bale nyungcung. Ti harita geus tarah manggih bejana deui. Tepung deui mangsa aras rendengan jeung Kang Bahar. Teu ngahaja sabab Ramana aya pikersaeun ka pun bapa suwargi, bapa na aras anu parantos lami pupus. Marang dina poe aras keur diwalimahan jeung Kang Bahar, ngalangkang deui naingetan Rahmat ceurik dina pungkur Ramana. Teu kungsi nyarita komo nepungan aras. Sabulan ti harita aras nampa beja yen Rahmat cilaka nepi ka hanteuna. Tah dugi ka dinya nya palawargi kaum dangu, buntut dongeng carita dina episode anu kamari. Kumaha salejengna mitra? Mangga atuh meh teh nyangkolong teh ingkan waktos. Urang lanjutkeun we nya mitranya sambungan dongeng Sunda Timangganggang anu salajengna. Wilujeng ngadangukeun. Sajadah digelar, salat dimimitian. Kersieun teh ujug-ujug pareum lampu. Tapi kajeun kitu, salat mah terus dipaksakeun. Maju ka wiridan lampu hurung deui. Simpe ukur di baturan sora angin nu nebak dahan awi. Sakapeung kadenge sora domba tetangga tukangeun imah. Wirid dimimitian, tekung silila, tak-tak nepi katonggong mimiti karasa tengenah, karek gewirid tinggal setengah puteran. Cepret, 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 ayat tilu kalina, kadenge sada pecut nu dikepretkeun pipindahan. Tapi jongjon ku aras tadi palire, nu akhirna berkah. Wirid rengse laju mu kena di udar tapi tekebat sebab awak ngadadak kram. Ya Allah ampun Gusti, ya Allah kram, aduh aduh kram, aduh ampun Gusti, aduh. Tekuat aras nyuuh napang sujudan, tonggong berat jeng panas di barung perih jero awak, asa disisit kulit sawak. Aduh aduh perih, aduh aduh aduh.
tapi telila nunyak serak lelaunan sirna. Awak hampang deui karasa ayeuna mah tiis nyecep satulang sandi. Ya Allah, ih kunaon tadi, aduh nuhun Gusti, nuhun. Mitra kaum dangu satia, gancangna carita peuting ka 39 rek dimimitian. Peuting ganjil nu panganggeusan. Teleupas hate aras ngadoa nada salamet. Rejeung hayang geura kaguar sagala rusiah diri. Hate garecok deui. Panon mah manco kana televisi bari nungguan waktu hajat datang. Awak geus harampang, aras ngarasa walagri, cager, leuwih ti cager ceuk rarasaan. Hate kaeunteupan kurasa kabunga. Daya kalimah nu bisa ngedalkeunana. Subhanallah, sajadah ngampar digelar. Diri geus sayaga nyubadanan hajat. Aras, aras, aras. Sora rahmat deui bae. Hate aras mimiti tagibur. Can naon-naon geus datang doroja. Aras ngahaja meureumkeun panona. Miharep teu deui papanggihan. Kabeneran harita teh peuting keur cang bulan. Di luar haneuteun ku barudak nu ngabungbang bareng jung nu ngaronda. Angin ngahiliwir ngusap beungeut terus ngagilisir kana tonggong. Kawas ngahaja nyimbutan. Bau kembang ros jeung pandan ngahiliwir mawa keueung. Tapi aras bet dibere teger. Kawani jol marengan nu terus anteng ngalakonan hajat. Wirid na itungan panungtung geus wekasan. Celak, celak kadenge sora cai nyakcelakan. Aras surat reret nengetan sakuriling kamar tapi taya nu bocor. Sora nu nyakcelak beki atra. Cai na gelas dipelong tapi taya nu robah. Awak ting sariak tiris katambah rada muringkak. Tapi aneh, awak aras kawas aya nu mantuan. Kakeeng nu biasa nama rengan kiwari ilang tayangan tepan. Saha wawanen entep teuing ti mana. Hate aras teger tegalider sayaga sejanyang hareupan perang. Kuring di dia aras, kuring di dia. Kadenge aya nu nembalan di barungku sora ambekan anu ngahegak. Semung harewos halon antare breh hareupeun aras tembong kalangkang nu beuki lila beuki atra ngawujud ka sorot lampu kamar. Jileg jirim rahmat ngajega hareupeun kawas keur anteng ngawaskeun pangawak jangkung leutik godeg jeung kumis ipis mapaes rupa nu pantes terobah kawas baheula ngan katempo leuwih sawawa. Nah bet anjeun geuningan rahmat. Sora aras ngageter. Amitan aras, sukma anjeun disanding kanjeng layon kuring. Ayeuna kuring undur. Sora rahmat ngagalindeng tapi atra. Saheulaanan aras ngan bati bisa meneng dengarti naon maksudna. Kawas nu bisa maca eusi hate rahmat nuluykeun omonganana. Sangkan anjeun miuni layon taya kahayang ukur mendem keyang teu bisa ngalawan digenggem sorangan teu jauh ti watek bangke. Dikitu kieu anjeun pasti cicing ukur bisa ngarasa tapi teu bisa kukumaha. Moal aya kahayang najan cicing tengahing bancang pakewu. Hate aras ngegeter panon neuteup karupa rahmat. Kuring mulang penasaran aras make motor mangprung meulah jalan mawa lara perih nempo anjeun rerendengan jeung nulian. Tempo kayaan kuring sidikeun sing jelas hampura aras hampura kuring.
haseup ipis biji lebah tak-takna. Maju ka hareup nutup rupa, mapai turun ka handap nutup sukuna. Tembong calana hideung ka meja nu pulas bulao, celak-celak sora cai ka dengi deui. Rupa rahmat teleupas tina teteupan aras, inggis ilang tina paningal, rupa hade lalaunan sepa. Getih ujug-ujug ngajurulung tina tarang masihan pamenteuna, nu terus ngagarajag mapai awak, ngabayabah masihan ubin ditungtung pangsujudan. Mastaka rahmat gudawang terus manehna ngeluk tungkul nembongkeun tatu. Ya Allah, rahmat, rahmat, hampura aras. Nepok kitu teu kawawa aras nahan rasana. Rasa dosa jeung ketir ngahudang sungkawa, perih asa lebur badan sakujur, nempo rahmat geus salin rupa, budal cipanon tunggara nalang sages ngamuara. Sampurnakeun kuring tulungan aras pileuleuyan. Les jirim rahmat ilang tanpa karana hareupeun mata. Papanggihan jeung rahmat ampuh nyingraikeun dalangse dina pikir jeung rarasaan aras. Naon sabab unggal tugenah teu bisa betus kanu jadi salaki, sumawona mun kudu ngalawan kana sagala rupa ketak manehna nu ceuk umum dianggap payus. Teu teuingan engkang, naon atuh maksud anjeun teh? Kalangkang rahmat jol untip na ingetan. Hampura aras mat. Cek aras bangun ngalimba. Mitra kaum dangu satia dongeng manganggang, nunu juga dangukeun dongeng Sunda manganggang dina judul Ngupat Malaikat. Rek teu ngupat malaikat kumaha nya mitra? Pan urang ayeuna keur ngadongengkeun almarhum Kang Bahar nutos pupus diasupkeun ka nu dreum anu luhurna dielas di jerona dibeungbeuratan ku batu dibawa ka palabuhan. Dina wanci Januari Bahar dikuncrungkeun di tengah sagara ku babaturanna Damian. Tah mitra anu teu acar ngadangu dongengna mangga dina judul Ilmu Teluhnya mangga tos dipedar urang teraskeun. Mitra kaum dangu, peuting tepung deui jeung peuting. Hajat panungtungan tinggal sababaraha jam deui ninggang jajantung peuting. Dina kaayaan kitu, harita nyampak aras keur anteng na kasur bari macaan majalah. Kolebat, aya nu ngolebat, cahaya beureum siga cika-cika hareupeun panto pangkeng anu muka. Eh, naon eta? Aras turun tinanggon. Nu ngalebat di teang geus teg ieu nu ngaganggu najan teu yakin. Aras bet asa leber-leber wawanen ayeuna mah nyang hareupan ieu perkara lajuna mah manehna katayap katayap nu antukna anjog ka patengahan. Bus cahaya koneng asup ti lawang papiliun nu meundeut, cahaya nu lain hiji wungkul tapi sapasang. Dua cahaya silih udag diteteup ku aras ka mana lumpatna tapi sacorelat geus ngaleungit. Nah atuh ngan beledag beledag gebrug jelabet mimiti harengheng sora-sora pikareuaseun ngeundeurkeun jajantung anu sawan. Panto papiliun, panto hareup jeung panto pipir sada aya nu nembrag tenepi ka dinya. Malah mah panto kamar aras oge ngajelebet nutup tepuguh kawas dibandingkeun kunu ambek. Aya naon deui ieu teh?
naon deui ieu teh, Bu? Budak Aras nu panengah kageureuwahkeun laju muru nyamperkeun Aras di patengahan. Babacaan kasep, babacaan. Urang Bandungan. Hate mah tetep melang. Inggis ieu kajadian kageureuwahkeun atawa ngaganggu ka barudak kitu. Melajuri kukutan si bapa, Bu. Tembal budak bari sinis. Hus, juri, juri bapakku mahagi. Aras kerung tepati ngarti. Teleslah, urang telepon Mbak Tarman ti warang ka dieu. Kan bae geus penting jang karunya. Eceuk Aras budak tenembalan. Terus ngaleos. Mangreuwu panalekan digenggem deui. Aras ngan bisa ngahuleng tina ngareungeu caritaan budak nu kawas kitu bieu. Curik naon? Nah beti kaitkeun ka bapana. Ceuk Aras bari kerung dasanyana atuh. Hate Aras teu leuh liwung, aya kalana kacurigaan enteup ka salakina. Tapi dumadakan kacurigaanana ngadadak ilang sapada harita. Kawas aya nu mangniiskeun. Mitra kaum dangu teu karasa harita geus waktuna peuting panganggeusan. Hajat dimimitian maju ka wirid geus kitu Aras diuk tumanina. Bismillahirrahmanirrahim. Aras mantengkeun hate kanu agung waleran geus dina cekelan. Nada suda sagala rupa guna-guna nu nyangkaruk jero waruga. Puteran tasbih maju kana hitungan awal. Na atuh anak jeleng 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 curalit kolebat. Opat kalangkang nembongan ti opat juru can pati jelas saha jeung naon wujudna salangsang kaambe bau hangru bau kananga asa wauh asa mineng ngambe ngan poho di mana jeung ti saha. Aras tanggah lalaunan tasbih tetep dina hitungan nyah teuing mun kudu ebat sabab dodoja datang ti anggana. Opat cahya ting buricak beureum koneng ngalayang kawas nu baris hareupeun Aras. Kawas ngahaja ngahudang keuyang serat nu teu lila aya benteng goib geus malang hareupeun jadi wates antara Aras jeung eta opat cahya. Lalangse mangrupa kaca kawas kaibunan tapi Aras bisa atra nempok tembus ka satukangeun eta lalangse goib. Beledag cahaya panghareupna ngawujud makhluk mangrupa makhluk cebol jirim awewe make papakean kawas urang India terus ngalayang hareupeun suku make gengge gelang kongkorong ngan kabeh tina batu hideung ting gurilap buuk satuur diuntun. Kula duga geugeuh ni jurumeh kaler gawe kula nutup mata sing sahabai nurek nepungkan anjun Aras. Cuk eta makhluk cacarita beri jeng keprok keprok mitra terus nyerengeh nutelilah acelang-acelangan kawas-kawas bunga jeng mupuas telilah jol nuka dua dangdanan tebeda jauh gelang kongkorong gengge beber tina tambaga. Makhluk wujud awewe tapi cebol. Kula, kula nu ngageugeuh beh kidul. Iya mah anjeun. Kula nu ngageugeuh beh kidul imah anjeun. Kula nu megatkeun ringkang anjeun Aras sangkan betah di imah. Maneh mah bisa ka mana? Maneh betah di imah. Wujud makhluk seuri ngahaha. Ngahihih meureun nya mitranya. Serina lain ngaha kurang teraskan termejo we mitra metekeng tengi mitra lajag lejeg eta makhluk kawas ngahaja nang tang perang telilah jol deui nu hiji deui
ngarang kenek bari anggar lu jag lejek. Jol, makhluk nu sejena. Kula nu cicing di wetan, nu nutup kahayang anjeun. Kula nu cicing di wetan, nu nutup kahayang anjeun. Mitra, kumaha kitu eta? Bisa kitu ya Mitra? Urang teraskeun. Nu kaopat nyarita kitu. Terus ngajajar kabeh tukang ngenalang segoib hareupeun Aras. Telila Jol deui datang jirim-jirim sejen nu ngalayang nembongkeun rupa sinis. Awakna beda ieu mah keling. Awakna keling, beuteung burayu teu katutupan, di baraju hideung kawas cina kulit sasatoan. Serbet opat makhluk muruk Aras tapi teu laju sabab ting carungkel deui teu bisa nembus eta lalang segoib nu ngabenteng hareupeun manehna. Na atuh ana brak ana jerit bae sakabehna ting jerit ting corowok mata ketir kadenyena puriding awak Aras muriding sabulu-bulu ting sariak tapi kajen kitu anehna Aras da teu diberesieun. Dawam ngalagu bari teu leupas mencrong makhluk hareupeun. Opat awewe cebol gegerungan teu puguh dengena. Sedeng nu lainna geus kaduruk terus ngelun jadi haseup ilang teuing kamarana. Awor jeung sehna angin nu datang duka ti mana. Itungan tasbeh maju ka opat puteran. Aweuhan angin ngekelebug leuwih tarik mawa inggeung rarasaan. Awak asa kabawa Aras beki panteng dawam. Na atuh ana beledag bae aya sora nu ragrag naluhur suhunan. Eh, naon deui cenah eta? Ceuk Aras bari ngambekan meper kareuwas. Barasa cahaya beureum teu beda ti kembang seuneu ka tempo atra. Cileg makhluk cebol lalaki ayeuna mah make pakaian miuni Tarsan. Tapi sarua tina kulit sato bulu hideung kumis godek ramos bos kumaha eta Mitra teu Tarsan sagala dibawa-bawa ya aduh ampun urang teraskeun buuk galing nya gimbal awakna keling kongkorong gelang gengge ngajaran tul baradag belah hoe sing sarua tina emas sisi biwir tembong sihung panon bolotot biwir matana burahai. Eta makhluk nyoren simpai sagede wengku tolombong ngantina tambaga. Sat eta makhluk ngalengkah maju ka hareup. Lalaunan awakna ngalayang, tapi makin dia makin ngacepetan. Sakilat nyerepet ngarah ka Aras nu angger tumaninah luhureun sajadah. Sawuk jirim nu tadi nyewuk narajang kacida tarikna orokaya. Awakna neumbrak benteng kaca nu jadi hahalang goib antara Aras jeung manehna teh. Jedak ana juralit-juralit jungkal-jungkal sababaraha kali juralitan. Terus udang deui. Sawuk deui narajang ngulang deui jeung angger neumbrak deui teu bisa tembus lalang seipis teh. Babaraha kali kitu we jeung kitu. Eta makhluk cebol anu awakna keling miuni Tarsan teh ngajorowok sagurempal geus ajeg deui masang kuda-kuda balik ke kerot kawas nu ambek terus aja gelejeg. Ah aya meureun sameter ge kurang cebol Mitra belewer simpai tambaga diarungkeun ka Aras sorana ngahiuk bangbaraan. Mirengeuh kitu beki panceg Aras dina dawam. Pageuh nyekelan tasbeh kalimah suci ngagalindeng marengan jadi batur segala kajadian nu keur dihareupan. War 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 simpai tambaga muir luhureun sirah Aras. Reup Aras meureumkeun panon tina manteng rasa dina kalimah nadapi tulung nu maha kawasa.
wala yauduhu hifzuhuma wa huwa laliul azim. Pikeun Allah taya nu beurat ngoni ngurus segala perkara. Allah Maha Kawasa tur mungguh Maha Luhung. Belentrang, bruk, simpai tamaga remek teu disangka-sangka. Si makhluk mental ngejungkel nembrag batur-baturna. Ulama yakin dini nungancik dina kajayaan kewibawaan wiwaha jeng pamor salaki anjun kula nagi janggi sukma rasa jeng raga anjun jadi tandona mang tahun-tahun kula ngancik tapi anjun hese di alana milu jeng kula ras. Cek eta makhluk bari tetenjrak aras teu malire ku eta makhluk dawam beki panteng wirid tinggal tilu siki tasbih. Sora nu ngoceak pating corowok pating cererit ditungtungan bau hangru bau buu kabeuleum di jero kamar mabek mawa eungap ngambekan akhirna wirid wekasan nepeuting panganggeusan. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, gusti abdi nampi ya cocobi muga perih ngajanten perah larang agar disuka abdi pasrah nyakakeun kersaning lara kasalira tengah boga-boga ujung hingga dunia adalah nyawa dipunut genyanggakeun lillahi ta'ala. Cek aras beri ngaguk-guk naluhur sajadah. Mitra kaum dangu dina poe sukna wanci pecat sawad harita angin gunung ngahiliwir nebak kana dang daunan anu pating arulang di sisi jalan terlihat di harita torojol aras anjuk ka salah saeji warung nu teu jauh ti imahna warung nu kacida bersihna dihareupna di pagar ku kekembangan anu aralus. Bu aya tarigu. Neng aras aya seueur neng di tepas warung Bu Nining nu beberes balanja keur tirariting rariung aya oge sababaraha urang bapa-bapa ngariung di warung kopi Maumi bari nyurabi tah anu sok doyan surabi nya ngangge oncom teh geuning. Neng aras tadi wengi teu dadanguan kitu meni harengheng yeuh bapa-bapa yeuh. Bu Nining nyelengkeung bari ngaladangan. Kumaha kitu Bu, aya naon? Asa heran, da memang teu apal nanaon abdi mah. Cek aras nembalan terila Mang Asep Mayiran. Har, itu sakitu ramena tadi wengi eta barudak ngeronda. Jeung bapa-bapa ngepung kuda. Kuda? Enya kuda, eta diburuan pengker Neng Aras. Teras kalebak teh pan kalangkungan. Tuang putra jengiringan pancang egi. Si bapa oge pan. Aras ngahuleng. Memang teu kadengena naon nu ti luar mah peuting tadi teh.
Jam 3 subuh, Neng, baru dak ronda lalumpatan ti kaler ka dieukeun. Majar teh cenah ngepung kuda. Nujang Asep kabur. Nada dipengkolan ka tongkohkeun leungit cenah. Nyaguyur atuh lalumpatan ta baru dak rondana. Harkutan. Pali lebak, pendak sareng Mang Undang bade ka dieukeun sareng Batarman. Batarman, tos uih kitu Batarman. Atos eta harita keneh ta pas keur mimiti uih ka dieu teh pendak jeung barudak jeung nu ngaronda keur ngundang-undang kuda, Neng. Kuda, kuda kumaha pa? Teras kumaha? Aipek teh cenah, sarua keur ngundang-undang kuda deui. Ngaleungitna beh rungkun awi tuh tukangeun beumina Neng Aras pisan. Ceuk Mang Asep deui bari nunjuk ka lebah rungkun awi lebakeun imah. Eta Neng cenah. Cek bapana teh cenamun jelema mah tah kuda mani karesep cawadeun kawas kuda Australi meni luhur cina badag kuda na teh. Cek Bu Nining nyambung carita. Nya sabaraha hiji kitu kuda na bu? Opat cina Seneng teuing lima. Mang Asep milu. Oge cina na penting haritanya Mang Asepnya. Muhun, opat asana mah tepat lima gitunya. Aloh. Cek Aras bati ngahuleng jadi inget kana kajadian tadi peuting. Kuda curi kita mah beda soalna mawa keung keur muda ge meni ih ting sariak puluh punduk eta we Batarman mah nepi ka kemit panan di buruan Neng Aras jeung si Regi sugan teh apal. Mang Asep nyambung obrolan. Ih puguh tibra Aras mamang teu apal aya huruara. Halik sia tah bisi nu munjung mulud ieu teh bulan mulud wayah kawadalkeun. Cek Mang Asep ngebidig-gidig tuluy ngaleos ku sabab katempo aya embe nurek ngahakanan kekembangan. Hus. Nya, jaba eta anjing ngagogogan bae cenah. Kapeung di kidul cenah sorana teh. Ya udah ka kidul eueuh. Sorana pindah deui cenah ka wetan. Ih, amit-amit setan teh. Cek Bu Nining deui. Jalma pabalihut megati dituti dieu pan keur beuting teh. Damang tapi teka tewa kuda tehnya kemana nya? Hari dong kuda teh meles deh tah. Na benget na ayat tandaan ngegerlang coklat tah di pelebah iuna tah. Alus lah pokona mah. Cek Mang Asep bari ngurunyung deh ke hari parung. Gek diuk kigirin bapak-bapak nu lainnya. Mitra kaum dangu satia wanci nyerelek mitra kasorenakeun dina kaayaan kitu harita Kang Bahar karak balik ti pagaweanana rupa haseum kawastas manggih kakeul. Neng punten pangnyimpenkeun alajagang pokna bari ngasongkeun buku agenda tetalangke ku Aras ti tampanan terus ngeloyong ke kamar tempat gawena merulaci meja rek nyimpen buku agenda teh. Ada mel kopi Kang? Nya tuh kopi diasongkeun Kang Bahar nampanan. Nah atuh karek geus sababaraha lengkah Aras rek ka dapur deui kadenge sorot gelas pepeus. Leuh waktosna saepal wargi cag urang ecageun heula dongeng dugi ka dieu nya mitra geusan isuk pageto urang tuluykeun deui mung sakitu heula nya palawargi mangga kanusanes bilih bade ngintun-ngintun salam tulis we di kolom komentar gratis kembang tinetik sinebaran sari tutup lawang sigotaka permios